Kota Kembang Cianjur mangrupa objek wisata anu aya di Kabupaten Cianjur, Jawa Barat. Oge Patali jeung Kebon Kembang Nusantara. Dina taun 1871 Dr. Stutzer jeung batur-baturna meuli lahan saluas 100 hektar di Cianjur. Pikeun dimekarkeun jadi wewengkon padumukan jeung nuansa alam kota Little Venice. Kota Kembang di Cipanas, urang bisa ninggali pintonan khas kota Venice di Italia. Di dinya, semah bisa naik gondola sapanjang kanal leutik diapit ku wangunan dirancang kawas bangunan Venice. Kota bunga ngagaduhan seueur villa. Kusabab eta mangrupikeun daerah padumukan anu ageng kalayan rupa-rupa padumukan kalebet villa.